aing mah. Bilang bara suami datang teh sambut dengan senyuman, komo digoda dengan lagu India mah. Ha ha cek salak nasi kajol ya. Cokotan cokot paculina beheungna hamko hamise curalo tunda pacuna kurang ilmi kahitam cutfalo bukaan bajuna hamakele hona zain durtum se hona zain lapan kesan fas aogale silagalo fas aogale silagalo ibu ngagung ha na akang sim fokus we macul di kebona ninyiapkeun kayong akang hayong mam naon akang poe ayeuna salakine mah ku lagu India tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asina geheng tambahan tumis sekangkung da asina ge tutung gera bawa kasaung bisika buru pundung tong hilap ngadoa Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar hamko hamise nugelo gelo gitu mah masya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba cek sound rasa kedik bager kasep sound system tolong volume ditaikin setik bager volume ditaikin sedikit lagi launya diturunin sedikit lau turun sakedik kasep lau na turun volume agak middle naik 2 cek 1 2 cek 2 cek lau jadi bere cek galau cek 2 cek nah tercekap sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala dzatil muhammalati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man sabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah
Al-ayah ayat samimil ayah wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal hikmata li isra wal mi'raj ta'limu li ummati wa qala aidan as-salatu mi'rajul mu'minin wa qala du'a Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa balikna ramadana wa hasil maqasidana Allah nu amin. Pandia teh keur ngadoa lain keur ngahulang. Aos doana sasarangan aya alim amin mah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa hasil maqasidana. Di pangkar masih kene paciweuh can maca Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Konsumsi gerak maman. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil hatur ti payun kersa pamandu waktu penata acara nu jisim kuring dipihormat sahibul auqat urang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambih-tambih kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya para kiai para ajengan para asatid wal asatidah Bapak Haji Sinarang Ibu Hajah sadayana santri wal santriyah nu jisim kuring dipihormat abi khusus para tokoh masyarakat tokoh agama setempat nu jisim kuring dipihormat pangarsa Bapak Maman nyatana Bapak Lebe atuh Bapak Wawan atana Bapak Dewan oge Bapak Asep Nanang Kustiana oge Bapak Udin Samsudin oge Bapak Maman Disub oge Bapak Mamat iya Bapak Omi Kuncen. Wah hujan ya Pak Omi. Tulisanana ya Omi Kuncen hujan Pak Omi ya wayahna ulah mandi. Gede mun bung amun ieu lamun bung turun etanya bangkong kalian gantung moal turun tah bangkong. Bangkongna moal turun teh nya. Bapak Haji Nuh, Kang Aris, Bapak Hansip, Bapak Agus Suheli, Bapak Rudi, Bapak Asep Nurjana, Bapak Wawan, anjay loba amat ya guys. Bapak Haji Saganda, Bapak Rudianto, Bapak Kusnan, ini diabsenan kudu nyawer saurang-saurang kayak gitu. Oke teh kalangkungan aparatur pamarentah nu jisim kuring dipihormat keresana para RT. Ieu kakarak abdi ceramah macakeun RT lain nomor tapi ngaran poe RT Senen ya. Bapak Nana Mulyana. Kakarak ya Kang. Bapak Senen, Bapak Nana Mulyana, Bapak Salasa, Bapak RT Salasa, Bapak Deden Kurnia, oge teu kalangkungan, Bapak RT Rabu, Bapak Dede Setiadi, oge Bapak RT Kamis, Bapak Maman, Bapak Omi, salaku Bapak RT Jumat, Bapak Omi double ya, kuncen ongko RT ongko ya. Bapak RT Sabtu, Bapak Toha Suryana, Bapak RT Minggu, Bapak Darta, Bapak RT nepi ka poe kiamat, Bapak Cecep Supriyana. Loba ya RT na di dieu nya. Abi khusus ka Bapak Kadus sepuh urang sadayana sanaos anom kene oge dina kapamimpinanana nyatana sepuh urang ti Bapak Kadus Taman Baru pangarsa Muhammad Yusuf Resmana oge kitu deui Bapak Kuwu urang sadayana Bapak Deden Mulyanto alhamdulillah jeung Pak Kuwu enjing mah geus sasarangan ena sasarangan deui mudah-mudahan urang doakeun pamimpin urang sadina raga ngahayeug daya ngolah kana desa si merenang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal utamina segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu diwilah-wilah yang begitu luar biasa dan bersinergi daripada pemerintah desana Bayag lengan entai tangan sinarang para kesepuhan para jamaah sadayana bersama-sama mengadakan acara peringatan Isra Mi'raj ieu mudah-mudahan perjuangan para panitia sing dijadikan ladang amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal. Oke terkalangkungan daripada tim hadroh yang begitu luar biasa orang doakan wasilah anak-anak hadroh membaca sholawat menambah rasa cinta kita kepada baginda Nabiuna Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Pangarsa Bapak Kiai Ibah Misbahuddin Ainul Mubarak Qori Jawa Barat pun lanceuk urang doakeun setiap huruf nu dibaca ku anjeunna sing nurunkeun rahmat kadeudeuh ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kehebatan daripada Al-Quran, ulama geus pernah ngadamel syairan. Al-Quran kalamullah unzila ala Muhammad wa qiraatuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun. Al-Quran kalam Allah diturunkeun ka Nabi Muhammad maosna janten ibadah ngadangukeunana bakal menang rahmah. Alhamdulillah. Jadi pangarsa Kang Kiai nu maca Quran anjeunna ibadah urang teu maos tapi ngadangukeun insyaallah bakal menang rahmah insya. Utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan asa berat nanggung berat cuhun berat narima keunana ningali warga masyarakat kampung Blok Taman Baru Sunia nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah. Mudah-mudahan urang dieu nu halal hadir sing pararaos yuswana sing rampil milik rizkina sing barokah kahirupanana atau orang Blok Taman Baru masyarakat desa Sunia nu hirupna tani mudah-mudahan tanina sing salubur nu arusaha usahana sing talambih makmur. Tapi sim kuring tadi ngaos nyatana para jamaah sadayana di Blok Teja barang perjalanan kadi ngalangkungan Sangyang eta kacida luar biasana patamanana luar biasa begitu endahna. Di tomat Ambalaya paku di jalan kitu mun di Bogor geus moal uman eta tomat di pinggir jalan kos kitu teh nya mudah-mudahan berarti tanina mah subur mudah-mudahan hargana sing ngajadikeun patani jadi makmur amin. Rada bedas amin euy cik semangat bongan keur turun ya harga tomat. Para jamaah sadayana mudah-mudahan orang di nu garadu turunan sing saroleh solehah nu teu dalaramang sing diangkat panjawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Muta candara amal mudah-mudahan sing kenging pada amalan rizki minahi suleha kasib amin ya robbal. Ibu bapak zaman ku Allah muliakeun ngadegna jisim kuring di tempat ieu teu aya sanes lain maksud ngajarkeun mojai kamari mucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan sim kuring masa ukur niat silaturahmi nu dipamrih teu aya sanes barokah tina silaturahmi urang sadayana sing kenging ridho ilahi anak kitu kenging syafaat Kanjeng Nabi turta panjang yuswa sareng gampil milik sinareng rizki amin. Masyarakat alia hampura bae boh bilina dina enggoning cumarios ieu kirang tata kirang basa kirang panata duduga klukak lenyap cumantaka kasar basangkal tur gariha bilih ceramah kuring pondok mantak nyogok panjang mantak nyugak maur saur bae carek agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu dipentati pala wargi sadayana kumaha bade ngahapunten. Alhamdulillah. Ibu bapak jamaah nu Allah muliakeun peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita jadikan momentum untuk bersama membangun generasi yang berkualitas, berakhlak, beriman dan bertakwa di era digitalisasi. Sabab naon jamaah sadayana tanpa keimanan dan ketakwaan hancur aina generasi muda bener tah henteu? Masya Allah luar biasa apalagi zaman-zaman media apa-apa sekarang dipiralkan. Komo barang sim kuring beres istirahat sejenak di bumina pangarsa Bapak Wawan atanapi Bapak Dewan barang sim kuring lumampah ningali tikat tebihan eta kamera cingjarentul di hareupeun jamaah ucai teh loba nu ngarekam rupana ieu nya mangga kasep alpakir ngaridoan anjeun ngarekam ngan ngawiat dina uploadanana wayahna ulah aya potongan dina masalah ceramah teh cekap we ti bismillah atanapi ti salam pertama sampai salam sim
kuring undur kadah diupload sadayana ulah diedit ulah diputang potong tekenging abdi teu ridho dunya akhirat. Saya tidak punya YouTube hampura loba di YouTube ge padewan sim kuring malain YouTube sim kuring eta mah sapertos kieu we ayeuna meureun nuju ngaos direkam ku YouTuber terdekat. Silahkan jadikan media untuk nilai berdakwah. Walang tardo angka Yahudu walan Nasor hatta tatabi amilatahum. Tidak akan pernah ridho orang Yahudi dan Nasrani kepada umat muslim sehingga umat muslim ikut dengan ajaran mereka. Maka hampura perang teknologi ulah eleh orang-orang Islam ge kudu jago IT na. Jadikeun dakwah ieu teh sebagai sarana lewat media insya nah sakitu we abdi mah teu hoyong nanaon. Benar Bapak wallahi saya tidak pernah ada sakitu loba dina YouTube ngajejer eueuh saurang YouTuber nu setor ka aing eueuh eueuh eta teh keun ridho uing mah padahal uing ge nyaho eta teh meunang duit dan naon kasep ridho mudah-mudahan we buah-buah uing ka surga lewat eta insya pan anfa uhum linnas sebaik-baiknya manusia itu manfaat dengan orang lain manfaat jang baturna mangga buah-buah ku ngarekamna anjeun heg aya iklanan heg FYP heg menang duit anjeun bisa atuh meureunana pakohan anak pamajikan atuh insyaallah ngan ngawiat we kasep ka HD sanaos wajib zakat satahun sakali abdi mah ngawartosan setiap gajian candak 10% pasikeun ka kiai setempat ka ajengan setempat di lembur anjeun anu ngarajar ikro ngajar tuturutan beupeujeuh ka uing mah tara setor ongko wawuh teu naon-naonnya geus ka kiai setempat weh nya teu masalah uing mah ridho talangan lamun dipotong-potong ampun paralun saya tidak ridho karena kadang-kadang netizen yang hadir di media itu beda dengan yang hadir seperti Koskieu pangarsa anu hadir Koskieu mah ngadangukeun ti awal dugi ka akhir sedangkan pan ciri khas karakter ceramah sim kuring mah punten mayunan jamaah teh disamikeun anggap ini jamaah 100 orang padahal mah langkung ku sim kuring dibagi 20 orang resep ngaos 20 orang resep bodor 20 orang resep tegas 20 orang resep santai 20 orang bebas maka lamun uing ngaji we serius eueuh seuri-seurina acan kena 20 orang sewot balik dia ngomong ramean keur di ditunya heuh cenah apalagi besok sahabat saya itu salamkeun pangarsa lamun pendak deui tanya ka pangarsa Ki Haji Nur Khalid atanapi cepot Sukabumi eta sahabat sim kuring deukeut akrab kos Jin dan Jun jadi abdi Jun main jin bejakeun ceuk gitu bejakeun rekam ku anjeun teu masalah eta CS sim kuring tuh jamaah hiji resep ngaji maka ngaji teh ulah ngalantur kudu sesuai muktadoha acara rojab kudu dibahas tentang bab rojabna nu kadua aya golongan jamaah nu hadir teh sok milari nungguan humorna hungkul pangarsa humorna hungkul lamun teu aya humoran ieu ngecos yang ngomongkeun wae gagal Pak Asep manggil mu balik teh kunaon gagal tunduh eta mu balik teh tuh sare we tunduh mah kudu ieu tapi lamun ngabodor eueuh eusian punten da lain stand up comedy kadang ieu nu resep ngaji teu kaubaran nya cenah mu balik teh tiasaan ngajak interaksi jeung jamaahna tapi da pulungeun naon bieu teh ngaji teh menang naon rojaban teh aya bae nu kos kitu aya nu resep tegas wae 20 urang resep ngaji teh nu tegas nu galak luar biasa aya nu santai wae resepna teh biasa we cigan nu ngobrol aya deui 20 urang bebas pangarsa cia marek ngaji model kumaha ge bebas nu penting balik menang berkat aya tah jelema kacingari da tadi na tiungna ge nyai soleh hese di lempana mah di aromean tiung hejo ampura tiung hejo teu kabehan oknum tiung hejo tuh para jamaah sadayana kitulah ngaranna ge ngaos pangaosan umum benten sareng para kasepuhan para ajengan di dieu lamun muka kitab dina rutinan ngahanca eta mah punten pastina kantos loba ngaosna da ngaon ngahanca ngabalan bab wuduna bab syarat sah salatna bab rukunna ta eta mah tugas ajengan di dieu da waktosna panjang pangarsa lamun teu beres poe ayeuna datang ka minggon payun atau poe payun bisa dipegali deui tapi dumasar kanal ieu mudah-mudahan intina mah uing silaturahmi idharu surud neundeun kadeuh nunda kanyaah mudah-mudahan urang menang barokah ti Allah Subhanahu wa taala oge syafaat di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Rasulullah ya nabi laka syafaat wa kadza matlabi ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafaat wa hadza matlabi ya nabi ya Rasulullah ya ya nabi
sadayana sholawat ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya rasul شفاعة وهذا مطلبي يا نبي لودنا بك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي صلوا على محمد اللهم صل وسلم وبارك. Mudah-mudahan daripada tim Hadroh Albaniyah hirupna sing tarambih barokah jeung manfaat amin. Sim kuring diharewosan ku pangarsa ketua panitia Bapak Asep jeung jajaranna wayahna Kang kami menyiapkan grup hadroh. Biasana cenah Kang dina YouTube sok aya jeung hadroh mangga abdi mah dihadrohan atuh sholawat, teu dihadrohan atuh anggar sholawat. Gitu. Nah saya kategori memang senang akan seni, apalagi kalau santri dilibatkan dalam acara-acara Islami. Lain saukur rojaban hungkul, muludan hungkul, hitanan, nikahan, walimatul arus, so panggil baru dar santri. Supados naon aya penyemangat. Abdi kapungkur ngalaman nuju masantren, Gusti latihan kuat bareuh leungeun eueuh nu manggil. Aya nu make teh di pasantren pan gratis di kobong sorangan mah. Itu sugan we dipanggil di lembur mah pan menang udunan harohna ge pan menang nyisikeun uang jajan. Semangat. Pan di pasantren mah kitu aya waktos-waktos narehat. Sok geuningan santri teh nya pos ibu-ibu lah pengajian sok aya kanya kesenian Islami mah aya rebana. Rebana itu alat yang dipakai orang masyarakat Ansor atau Nabi Madinah menyambut Rasul saat hijrah dari Mekah ke Madinah. Make rebana dan Rasul tidak marah. Namun ibu umroh, ibu hajian atau napi ibu jarah ke Mekah ke Madinah. Kebakan apa jelas di antawisna aya di Madinah teh naon? Aya ngaranna tempat ayeuna Masjid Saniyatul Wada. Eta tempat kapungkur orang-orang Madinah nyekalan rebana nyambut Rasul yang datang daripada celah-celah perbukitan menyambut hijrah dari Mekah ke Madinah. Dan Rasul ngambek kan, Rasul tersenyum saat mereka qola'al badru alaina, dan Rasul tidak marah. Seandainya eta rebana diharamkan, Rasul pasti ngambek karena Rasul tidak akan pernah diam akan kemaksiatan. Aya hadis takriri, aya hadis qauli, aya hadis amali. Takriri teh cicingna Nabi ningali sesuatu kejadian, berarti eta ngajadikeun hadis bahwasana eta alat ada yang tidak diharamkan. Memang aya alat-alat musik yang diharamkan dina kitab Surah Mutaffif. Mangga teh teuing eta mah pirarian dina kitab Mutafik bagian bab maksiat cepil aya ta alat-alat musik, tapi insya Allah ieu mah tradisional jeung alat musik nage nu ngajadikeun urang nganterkeun urang nambah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nya panaya qosidah geuninnya ibu-ibu pengajian qosidah mun ibu-ibunya ka hadroh dieureun kaset dieureun nu bating parasena nu bating pareasi pan ari hadroh mah tung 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 taratak tung tung taratak tung tung taratak tung tung turung tung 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 turung tung taratak turung tung taratak lieur kan ini mah. Menang ibu-ibu mah nu gampang-gampang saja qosidah we geus qosidah mah teh kudu lobaan genepan mahi jeung pokal-pokal
Panu gadena 3 kotekna hiji vokalis 2 sedang tung ulah pundung balik temenang berkat ulah pundung eta kosidah aya deui mang santri nu rada rame mah recet geuning cerawis tah recet eta mah hah ulah sok protes beda lembur beda ngaran ya lembur di Bogor mah anu keneh dipanggilna ece cerawis berarti geus kolot di Majalengka mah emak marawis udah Majalengka ngarana emak marawis rada kolot eta mah berartinya rada gancang eta mah opak aya gemblong opak aya gemblong emping cuhucur opak gemblong opak gemblong emping cuhucur dan naon teh opak makan tang oge daek sayuran oge daek tomat oge daek cabe oge daek masalahna pak harus hampura sim kuring ada masa status hari ini pagi desa Sunia zuhur desa Sunia loba nu ngomen cenah Kang di dinya mah nu geus mobil pinuh ku sarui langsung sayuran itu nuntos cenah mobil teh pinuh ku sayuran nuntos padewan eta wayahna tadi geus nyiapkeun 2 kardus kurang eta teh 2 kardus mah soalna mau awak pinuh mun 2 kardus alhamdulillah terus kasohor geuning eta nu ngomen lain orang Majalengka pangarsa aya orang Kuningan aya orang Bogor anu damel di pasar teh cenah abdi ge nyandak sayuran cenah di Sunia cenah Kang pasti loba mobil akan pinuh teu cain teh canda cing teh kitu hanya insyaallah Kang percaya ka orang Sunia mah lamun teu nya ingetan we ku akang cenah kitu teh eta koyangna we Pak Kadus eta mah geura siap ada loba seutik masya ada ini hadroh eusina mah sholawat nu penting ulah ngajadikeun urang poho ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibu bapak zaman nu Allah muliakeun lumasar kana ieu Isra Mi'raj teh kajadian nu kacida agungna pikeun junjunan urang Kanjeng Nabi Muhammad. Bagaimana tidak hebat ini Isra Mi'raj. Segitu banyaknya Nabi dan Rasulullah. Kirang langkung 124 ribu Nabi jeung Rasulna Gusti Allah. Nu di Isra Mi'raj dengan hiji-hijina. Saha Kanjeng Nabi urang sadaya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun cek Al-Quran walikulli syai'in sababa. Dan dari segala sesuatu itu ada penyebabnya. Naon si penyebab Isra Mi'raj teh seueur para jamaah. Diantawisna saur sebagian ulama saurna aya pocok cegan antara makhluk Allah nu ngaranna ardun jeung makhluk Allah nu ngaranna samun atawa sama. Naon maksudna? Hiji aya pacok cegan antara bumi jeung langit. Naon pacok ceganana? Cek bumi jeung langit pacok cegan pahebat-hebat kakawasaan pahebat-hebat kamuliaan. Cek langit ka bumi mamanas bumi dedeh teuing maneh mah cicing di handapeun kaula di luhur anjeun eta di handap wahai bumi. Kumaha cek bumi eta? Teu masalah soal luhur jeung handap anu penting mah kautamaanana. Utama naon? Cek bumi teh ana khairu minka, aku lebih baik daripada kalian, aku lebih baik daripada engkau wahai langit. Kumaha cek langit para jamaah sadayana? Naon dalilna? Bumi ngarasa leuwih alus tibatan langit. Cek bumi teh hampura langit. Di kaula mah aya Baitullah, aya Ka'bah, nyatana kiblat pusat kiblatna manusia saalam dunia anu beragama muslim, nyatana pusaran tengah-tengah dunia ayana di Makkatul Mukarramah, tepat lempengan Ka'bah ditancepkeun didamel ku para nabina Allah Subhanahu. Tempat tawafna jalma-jalma nu muslim kaula mah aya Ka'bah. Kumaha cek langit di kami oge di anjeun aya Baitullah. Ai cek langit teh I can be written for you. Anjir sakitu kitu bahasa Inggris teh. Jadi aku lebih baik daripada kalian. Naon hebatna anjeun boga Baitullah, kami ge di langit aya Baitul Ma'mur, tempat tawafna para malaikat. Maka cek langit eta ngomong kitu, kanu jadi bumi, cek bumi teu narima. Di kaula mah hampura langit aya gunung-gunung membentang tinggi, aya lautan yang begitu indah. Mana langit mah eueuh laut eueuh gunung. Cek langit ngajawab, tetap aku yang lebih hebat daripada engkau wahai bumi. Sabab di kami mah langit aya bulan matahari jeung bentang. Moal endah bumi lamun beurang teu dicaangan ku matahari. Moal endah bumi lamun peuting teu aya bulan jeung bentang. Maka keindahanmu bumi kusabab ayana kaula langit tempat matahari, bulan jeung bentang memperindah bumi. Masya malah hampura kahebatan bumi mah eueuhna naon tibatan langit cek langit teh.
sugan aya makhluk bumi ngagambarkeun kageulisan makhluk bumi ku perkara di bumi teu aya. Sugan ibu ngalagu indahnya batu koral, tak seindah namamu apa moal atuh, tak seindah wajahmu. Sugan ngagoda ka awe geulis, wajah anjeun indah kos batu koral atuh bejat kitu mah indah. Tapi tetep we ngagambarkeun kaindahan makhluk bumi sok make anu aya di langit. Pan kitu sair cintana Ki Ahmad Kopiah beureum teh danau tiwa qadhilna kikal badri ajmala fadhallat fuadi fiha waki mudolillah. Duh neng geuning teu nyana geulis liru bulan purnama jadi buah di hati anak midede kabina-bina muntemut kana kodar tinangtos anak teh sasar. Aduh Gusti paparin abdi sobar ngemutkeun nasib jeung kodar. Tuh bumi, orang bumi ge ngagambarkeun kaindahan makhluk teh lain ka bumi tapi ka langit. Geulis lir bulan purnama sugan aya duh neng geuning teu nyana geulis lir batu bara atuh gore atuh situ. Maka hampura bumi moal meunang maneh lawan kaula. Kaula mah aya bulan bintang jeung sajabana. Kumaha atuh eta cek malah cek bumi teh langit ulah waka adigung gede hulu ulah waka sombong anjeun langit pedah boga bulan matahari jeung boga bintangna. Di kaula ge boga hiji makhluk Allah nu paling mulia bahkan jadi alasan ieu makhluk Allah teh ngajadikeun Allah kana maneh langit ka kaula bumi ka bulan matahari bentang jeung sagala eusina. Ieu kusabab wasilah aya makhluk Allah diberikan cinta bernama Muhammad. Laulaka lama khalaqtul aflak cek Allah na hadis qudsi, tidaklah aku ciptakan langit bumi dengan isinya kalau aku tidak akan menciptakan dirimu wahai Muhammad. Begitulah eta langit tidinya ngalangit eta langit ngajentul ngahurung balung ngajanteng ngaraga meneng olohok kambang kadu molotot mata simeuteun. Gusti bener iraha atuh eta Muhammad geura anterkeun ka dieu maksudna bawa ka dieu Gusti kaula ge hayang dibarokahan ku Muhammad. Wayahna Gusti kaula isin ku bumi kaula hayang kabarokahan ku Muhammad. Maka kahayang langit diijabah ku Gusti Allah. Tenang langit kahayang maneh diijabah Allah miwarang malaikat Jibril untuk menjemput Nabi pelaksanaan Isra Mi'raj. Ku Allah ditakdirkeun dicandak Rasul ka langit dipapai setiap langit ku Kanjeng Nabi. Ieu teh nyumponan kahayang langit nu penting urang sumerah ngan pelajaranana ulah sok adigung di atas langit masih kede aya lang ulah sok sombong di luhureun uduk masih kena aya kurupuk. Tong sok sombong luhureun kurupuk aya kene sendokna. Geus ulah sok sombong di dunya mah mun bagja urang dianggo ibadah mun sangsara dianggo ibadah. Bagjana ibadah anggo kasayan ti Allah pikeun menari ridona Allah. Bagjana keur sangsara anggo kasobaran anjeun supaya meunang ridona Allah Subhanahu wa taala. Insya tadi antawisna aya deui pan seueur sauna Rasul nuju di bubungah karena Rasul saat itu ditinggalkan oleh dua orang yang beliau cinta. Hiji wafat Abi Thalib, nu kadua wafat Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, wanita terbaik yang tidak ada tanding salam dunia nyatana Siti Khadijah. Saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Saduna fid dunya fawzuna fil ukhra wa Fatimataz Zahra bi Khadijatal wa Fatimataz Zahra. Sauduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal
زهراء بخديجة الكبرى وفاطمة زهراء يا غير الإحسان والعطاء والغفران غراة للجيران إنكم بأدرى يا غير الإسران والعطاء والإرفان غراة يا أسريان إنكم بأدرى صدونا في الدنيا الله صدونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة زهراء يا غير المعروف والعطاء المنعوف غراة للمكروب إنكم بأدرى يا غير المطلوب والعطاء المنعوف غراة للمكروب إنكم بأدرى صدونا في الدنيا الله صدونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك. Jamaah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang gali tentang hikmah perjalanan mulia baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi sadayana kejadian Isra wal Mi'raj Rasul eta teh pelajaran jang umat kanjeng Rasul nyata urang sadayana. Kumaha Nabi unggalna innal hikmatal Isra wal Mi'raj ta'limu li ummati. Sesungguhnya hikmah daripada perjalanan Isra Mi'raj adalah pelajaran untuk umatku. Aya pelajaran naon? Sabab eta Isra Mi'raj teh tujuan utama cek Allah dina Al-Qur'an linuriyahu min ayatina akan kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Dulur nuju Rasul diberangkatkeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Rasul direndina 5 tempat hiji tanah Thayyibah kota Yasrib namina nu kadua nyatana Sajaratul Musa nu katilu Bukit Tursina nu kaopat Baitullah nu kalima Masjidil Aqsa. Itu perjalanan Isra. Tidinya perjalanan Mi'raj mulai ku Gusti Allah ditinggalikeun kirang langkung dina kitab Bainama kitab Dardir karangan Syekh Najmuddin dicarioskeun bahwasanna kurang lebih 11 ketemuan atau pependakan Nabi nalika Mi'raj ka Allah Subhanahu ayat 11 gambaran manusia anu ditinggali ku Kanjeng Nabi nalika keur Mi'raj di perjalanan Mi'raj ka Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna para dulur jamaah sadayana masyarakat dusun blok Taman Baru anu sakieu hebatna Kanjeng Nabi anu mulia nuju perjalanan Mi'raj ditinggalikeun ku Gusti Allah aya hiji manusia golongan manusia anu ngaurkeun satu kali benih papelakan barang diaurkeun eta papelakan langsung tiasa jantan harita keneh bahkan sabada jantan tiasa dipanen harita keneh beres dipanen eta papelakan tanpa dipelak jadi deui dipanen deui jadi deui dipanen jadi kuring hoyong naros jang nambahan wawasan pas alu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Kuring hayang naros ka orang dia orang Sunia yang banyak para petani luar biasa. Punten lamun melak tomat timiti melak nepi ka panen bara bulan biasana. 3 bulan melak pare bara bulan nepi ka panen. Aya 3 leuwih ka 4 merenya. Almun melak cau. Melak eta maksudna teh panen cauna bara taun. 1 tahun tapi sekali melak jadi deh tapi lila 1 tahun lila 3 bulan lila eta mah para jamaah sadayana ieu mah Rasul mah
ningalina jalmi murulukeun benihna langsung jadi langsung dipanen barang dipanen udah ditinggalkeun ku bujur ieu rumanen teh langsung jadi deui balik deui jadi deui balik deui jadi deui luar biasa. Ayo akang mah ece mah tadi 3 bulan atuh ulah waka ku Rasul eleh kene ku uing mah sajam setengah jadi panen kentang geudeung. Alhamdulillah atuh anu jelas doang gua dus cantik bos-bos sayuran nu simpir aku mau nitipkeun ka aing kitu yang tadi disebutkeun bos-bos sayuran mudah-mudahan sing barokah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ieu mah hebat ce melak harita jadi harita panen harita teu melak deui tapi jadi deui man haula ya Jibril saha itu golongan manusia modekos kumaha Jibril ku geunah-geunah teuing ari melak sakali panenna berkali-kali saur Kanjeng Rasul naros ka malaikat Jibril saur malaikat Jibril al mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim eta teh jalma-jalma anu jihad jalma-jalma anu berjuang di jalan Gusti Allah ku harta bandana kersa ngainfakkeun hartana pikeun perkara anu mantap turun ridho di pangeranana maksudna nasorupkeun harta bandana pikeun perkara anu diridoan ku Gusti Allah aya majelis taklim keur dibangun ngabantosan aya masjid keur direnov anjeunna ngabantosan datang panitia rojaban Bapak Asep jeung jajaranana jeung Bapak Kadus jeung jajaranana ngider poe Minggu teh eta sindai manggihan bari nambah. Ya mah kadang-kadang ari hirup hayang menang pahala malah sakali panen berkali-kali giliran panitia datang ka imah malah ditulakan. Eta mah pan imah ditulakan hordeng ditutupan isna teh diasupkeun poho. Cocorokan pawawan bantuan Pak Kadus. Assalamualaikum. Cari cing dapur. Assalamualaikum. Anak mama di payun aya tamu. Cuci. Lain tamu. Saha mah anak buah si Kadus. Kenaon mah mentahan rajaban cuci. Juput jeung aing di cicing hadapan kompor. Ai cek Pak Kadus teh ari sendalna araya wok di dapur. Jami nama teu aya Pak Kadus. Eta saha nembalan ieu mah jurig. Mereh teu ngakujur. Aang naon si kauntunganana udunan rojaban, naon si untungna mantuan masjid ku sedekah urang. Maaf, keuntungan yang pertama, saat orang yang bersedekah hidupnya tidak akan pernah susah. Janji Nabi, mana kosong malun abdi min sedekah, moal ngurangan harta lamun dipake sedekah. Bal yazdad. Barita bakal nambah insya. Naon deui hebatna ang bener eta teh melaksa kali panen berkali-kali leres marginal cek Allah na Al-Qur'an tadi pangarsa Korintus ngaoskeun ayatna majaa bil hasanati falahu asyru amsalha hartosna wallahu a'lam bil murad man sisa jalma jaa nu geus ngadatangkeun geus ngaluarkeun eta si jalma bil hasanati kana hiji kaalusan. Saya bertanya pengadian rojaban alus apa awon sare apa goreng hampura para jamaah sadayana lamun yakin ieu rojaban ngayakeun pangaosan yen ta bagus punten ngagungkeun isol mirad rasul teu wae kudu ku tabligh akbar ibu hampura maca kitab sirah nabawiyah niatan ngagungkeun nabi dina isol miradna ibu sami tos meunang ganjaran buka kitab dadin kitab bainama mun teu apal anu kitab qolina meuli kitab terjemahana buka ku euceun sejarahna ibu terharu dengan perjalanan rasul niatan ngagungkeun rasul eta geus meunang ganjaran. Ibu datang ka pangijang anak yatim saurang ceng ka dieu kaset ceng Kiai Haji ceng aang ieu ngarusak ngaran ieu tukang bener ceng aang cep aang lain ceng anjir ceng gondok di dieu teu naon lah lain salah panitia tukang bener salah nyata tukang bener salah nyata Masya Allah jeung pangrasanya pun diiringi segala macam itu foto ngajajarnya beres ngarapian wayahna aing sering ceramah ka Sangyang Pak Sangyang ngawati pernah tah aing ngabaso sisi jalan bener uing di tukang baso aing arek teh jadi geus kabok turun jadi tukang baso ngalirik asa eta Sumana digratiskeun mana dobel mah 2 kali lipat harajana. Masih mending tukang baso mah manfaat jadi nyuhan batur kahujanan. Ieu kadang-kadang upatana dipake ngagebot anya tah.
Genok teh peledak Allahu Akbar. Kadang-kadang peureus teh haja eta karasa di Bogor. Namanya teh Encep Aang Ahmad Sutiawan. Emang saya singkat jelema Kang saha nami sok kirim panitia Encep Aang we Kibala Muda Bogor nya sia. Kadang-kadang ayo panjang ngorepet Encep Aang Ahmad Sutiawan tuh mah jejer SPDI ibu SPBU mulai SPDI. Macam-macam lah ngarahieun bae tapi ngaranna Encep Aang. Encep teh orang Bogor pangersa namun orang Garut mah nyebutna Aceng teh ka pangersa Kalanceuk ka nyebutna Aceng, kakak sepuan nyebutna Aceng. Lamun Aang eta simkuring pada jebolan daripada pesantren Cianjur sok disebut Aang we ku guru di Bogor teh di Relik tuh Aang teh Cianjur ieu kitu aya guru orang Bogor teh akhirnya jadi nempel di ngaran simkuring alhamdulillah tah jadi diingat wae ku masyarakat oge boga hutang jadi Aang Suran tuh ingat wae datang malam Jumat maca Yasin Aang jar tahu si Aang di Aang deh kalwah Alhamdulillah tuh jamaah sadayana sakintena urang teu gaduh harta banda tapi hayang berjuang kedah kumaha bi angkusihim bisa urang ku diri urang ku tanaga urang ku kamampuan urang bantuan panitia ngarapihan lapanganana bantosan panitia ngarapihan jalana bantosan panitia nyiapkeun konsumsina mereka lah orang-orang yang akan mendapatkan keberkahan melaksa kali panen berkali-kali najan tuku harta banda anjeunna bakal korban ku tanagana uing mah teu boga tanaga berjuanglah dengan pikiran bantuan mikir kumaha cara supaya lancar acara padewan wawartos ka Pakadus wawartos ka Pak RT wawartos ka Pakuwu ieu kumaha acara supaya gebiar kumaha lamun di masjid cek padewan teh tadi ngobrol di masjid mah kurang luas Kang cenah halamanna tos we di lapangan di ditu siap center padewan urang ka ditu kana mobil ulah leumpang da caket ieu anjay caket nama Jalengka mah hampir 1 kilo engke dileumpang caket ieu jeung padewan awak ngaramping aing mah gendut teuing padewan kata iya patiup juga entong wing Masya Allah tuh jamaah saya tergaduh tanaga bantusan ku emutan kumaha sangkan ieu acara lancar saya lihat persatuannya luar biasa daripada pemerintah desa khususnya Pak Kadus jeung jajaran jeung para kesepuan jeung para pemuda-pemudina Alhamdulillah jamaatu rahmatun kebersamaanmu akan menurunkan rahmat Allah SWT jelema anu loba ngahiji babarengan mah hirupna bakal diberi rahmat ku Gusti Allah amin cenah uing mah teu boga tanaga pikiran oge eueuh bantuan we ku doa kapanggih Pak Kadus sampuranya tahun ieu mah teu bisa udunan tanaga eueuh duit teu mah bansos ieu mah teu meunang Kadus ieu mah asa jadi mau bansos kitu mere moal-moal nya hampura Pak Kadus aya antosna tapi adu bisa ngadoakeun mudah-mudahan dina waktosa acara sing lancar itu pun ibu sudah membantu perjuangan mereka nu salat teh jadi benalu dina perjuangan mantuan embung ajak korol teu daek bebersih embung mere sanjaran teu daek nyiapkeun tempat teu daek giliran acara sukses asapang aingna giliran acara gagal nyalakeun pangheulana eta nu bahaya betul suka mencari keburukan yang ada pada diri orang lah. Sedangkan Haji Roma Irama pernah membuat lagu judulnya juga janganlah kau suka membukakan aib sesama kesana kemari kau cerita keburukannya semut yang di seberang lautan jelas kelihatan tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan keterlaluan anjir aing saminggu ngapakeun lagu eta kasing bener mayarna aing kaceplosan eta mah hampura wasilat Bapak Lurah Tisangyang eta Pak Entisnya bisa panggilan ka dia alhamdulillah jenama menuju berobat ujungna dan cuci darah saminggu sakali pada 2 minggu sakali doakeun untuk dana mang sini angkat panjawat amin ya Allah ya Rabbal alamin berjuang ce eta jalma-jalma nu bakal digambarkeun ku Allah mungkin jaga melaksa kali panen berkali-kali alhamdulillah berangkat deui kanjeng Rasul neraskeun perjalananna di perjalanan
Kanjeng Rasul ningali aya sekelompok manusia anu keur ngadagor-dagorkeun masakana kana tembok dina neraka geus didagorkeun ancur pejir eta mah ancur bucat ancur polok kalaluar sirah geus teu mangrupa jadi deui utuh deui didagorkeun deui ancur lebur deui utuh deui didagorkeun deui jadi deui ancur lebur jadi deui ma huwa Jibril saha ari itu lalaki Jibril umat anjeun Muhammad umat kaula umat salira naon Jibril oh hebat bah oci cangdeui hujan terjadi anjay tenang minta nomor bauci paling-paling ke Bogor soalnya Bogor kota hujan kemah ganti bauci Bogor kota terjadi hujan mantap eta Masya Allah tuh jamaah muliakeun ku Allah saha umat mana umat salira naon Jibril dosana eta lalaki ku ampun karunya teuing sirah geus bagus didagorkeun ancur bagus deui ancur deui kunaon Gusti mereka lah orang-orang yang waktu hidup di alam dunia males karena sujud ka Gusti Allah sombong ka Gusti Allah dibere sehat lain dipake ibadah dibere beunghar lain dipake ibadah dibere umur lain dipake ibadah pohon yen ta Allah nyiptakeun manusia sakumaha Al-Qur'an wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah mereka lupa akan kewajiban mereka beribadah gara-gara perkara naon perkara anak pamajikan ngajadikeun jelema poho karena ibadah gara-gara naon hayang nyenangkeun anak pamajikan gawe nepi ka ninggalkeun ibadah lain punten ulah yang nganafakohna tapi jangan jadikan anak istrimu dan harta bendamu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah Subhanahu kan gitu cek Allah Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum hartasna wallahu alam bimurad hai orang-orang yang beriman janganlah sekali-kali harta bendamu dan anak istrimu anak turunanmu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah ulah gara-gara alasan hayang ngabungahkeun anak pamajikan nepi ka ngilangkeun kewajiban ulah gara-gara urang nyangan harta banda sampai ka kita lupa akan kewajiban bukan tak boleh di dunia kalian punya harta benda tapi jangankan harta benda engkau menjadikan lalai akan mengingat Allah Subhanahu tersawiyos pangarsa hirup beunghar da disebut zuhud teh lain teu boga dunia ari zuhud teh hatena henteu nyantel kana dunia adapun ketika di dunia beunghar lamun zuhud teu boga dunia berarti Nabi Sulaiman teh zuhud sabab Nabi Sulaiman harta bandana loba diwidian wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya cek Quran jamaah sadayana silahkan kalian cari untuk kebahagiaan negeri akhirat tapi jangan pernah lupakan kehidupanmu di dalam dunia di dunia yang butuh dunia KBG dunia hayang senang akhirat hayang senang bener teu sugan aya di dieu ngadoa kosongnya ya Allah kajeun Gusti batur beunghar abdi miskin batur sehat abdi mah gering we Gusti batur mah mulus kajeun abdi mah budugur eta mah lain doa anu geblek gitu mah doa mah nu alus-alus nu hade-hade karena doa ucapan adalah ucapan sing alus-alus da kabeh hayang senang bohong teu mah hayang senang maka aya lagu India tujhe dekha tohe jana sanam pyar hota hai diwana sanam kahartos henteu lawaka akang di kitu nanti tujuan kabeh hayang senang berang peting gawe hayang senang kolot budak ge hayang senang urang kabeh ge hayang senang ngan senang ge eta moal datang ka jalma nu ngalanggar aturan anu jauh ti pangeran nu nuturkeun nafsuna setan tu jadi katohe jana sanang Masya tong kudu gara-gara neangan perkara rizki dunia sampai urang poho ibadah ka Gusti
berat ieu sirah dipake sujud ka Allah. Sing ingat ulah sieun seepeun Kang, rezeki mah geus aya nu nakar moal bakal tertu. Depan kitu geuning cek sepuh kapungkur geuning aya Kang kidungna. Milik moal pahili bag jamaah moal palaan geus diatur ti dituna Bapak Wawan atanapi Bapak Dewan anu bager. Padewan keur disangyang mah aing disawer piraku Bapak Dewan teu nyawer gerak kapayun heula Bapak Wawan anu mana anu kasep anu bager gerak ka hareup heula Bapak Dewan anu man. Iya aang barapuda sono ka Bapak Dewan cenah Padewan ngefans ka uing mukaan YouTube-na we piraku jelemana aya teu nyawer 100 pilih Padewan aya Padewan cek aya nuhun Padewan yes pokoknya mah piraku Bapak Wawan Dewan mere Bapakku henteu Pakku tadi mah uing di blok teh jante menta gara-gara Pakku sorangan we ayeuna mah aya baturna Pakku gerak kapayun heula lamun teu nyandak artos manambut ka Wawan heula anu mana Bapakku usunya anu bager anu kasep gerak ka hareup heula ieu ti koro aing pegat manten Pakku gerak ka hareup heula Pakku eta keur ngodok Bapakku didoakeun ku aang balapuda hatur nuhun Pakku nuhun Pakku maafkan aku Pakku piraku ku merek kadus henteu Bapak Kadus Muhammad Yusuf Rasmana anu mana anu kasep bari jeung anom keneh geuning Bapak Kadus langsung ka hareup hatur nuhun Pak Kadus yes pokoknya mah hari ini aku panen guys piraku Kadus mere RT Senen Bapak Nana Mulyana RT Salasa Bapak Deden Kurnia RT Rebo Dedesta pokona mah anu nyawer didoakeun sing panjang umur nu teu nyawer mah teu tanggung jawab anu mana dedeh Bapak Asep ketua piraku teu mere Pak Asep gerak kapayun heula Bapak Asep ketua urang sana batuan atuh baturan ku Bapak Maman salaku Bapak Lebe Bapak Maman anu mah pihak-pihak wae disebutan kabeh aduh nuhun hatur nuhun Bapak nanti boy oh Bapak Maman Masya Allah bagronya Pak Mamannya aduh ya geuning Bapak Asep ge kahareup iya pokona mah ulah beja-beja kasih cepotnya aing salari dulu besok hayangan meh oge siap-siap Bapak Aris Hansip ulah teh Hansip mah ulah Hansip hampura Pak Hansip deureunya atulah Pak Hansip piraku mending oge Bapak Haji Saganda anu mana Bapak Haji gerak kapayun heula Pak Haji ieu ang barapuda lamun teu kahareup moal diteruskeun geuning ieu Pak Haji kahareup nuhun mah lumayan aja nuhun pokona suka di sini iya saya Masya Allah nuhun Pak RT Senen piraku Senen mere salah satu era Bapak Salasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu nepi ka 30 poe ku aing di absenan Bapak Salasa Bapak Deden Kurnia piraku ngaran sarua jeung lurah teu mere mah alhamdulillah geus ngarehap ketika menerima sesuatu harus dikasih kali jangan lupa jangan lumayannya alhamdulillah karena aswa amsalih 10 ibu ya non ibu saya apa salah kina salah kenapa lebih non aduh hampurannya ibu udah jadi repot salah kina alhamdulillah tak itu sabar nama para jamaah sadayananya mun sodakoh teh biasanya 10% potong langsung itu pan 400 bebere gocap udah nama gope karena gocapnya berarti mana ayo merah dulu berarti mana bawa utang sebang ke ini saya Pak Dede nuhun Pak Dede harus barokah Pak Dede amin ya Allah geus aya capek macam ini mending mau beres-beres ngaji
jam berapa kasep jam berapa jam 15.32 nya 15.32 aya deui nuhun ibu nuhun ibu sakadeu asal mere ibu daripada teu rakyat teh youtuber tong dipotong sama nya awas eta kadang lu potong cuma mau balik mentaan harapkeun anjing kitu harusan tapi saya sok bencana sok heula tadi kan padewan mun wing halang maju abdi mah tenang sok sebutan sing eta mah kalau mau ulah kawin ka padewan euy padewan mudahan sing barokah sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin jamaah sing kahade urang dibere sehat teh ku Allah dipasihan rezeki oge ku Gusti kahade ulah berat istilah urang pikeun sujud ka Gusti Allah sabab beratna sujud urang ka Allah nandakeun kasombongan urang ka Gusti cek Allah na Al-Qur'an mana jamaah sadayana walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh atas nama Allah alamin murad jikalau saja penduduk dunia penduduk negeri Indonesia penduduk dunia iman ka Allah subhanahu wa ta'ala wa taqau jeung talaqwa ka Gusti Allah la fatahna alaihim barakatim minas sama maka kami akan bukakan keberkahan daripada pintu langit jeung ardun maksudna jeung bumi bakal dibukakeun dalam artian naon kaluar ti bumi bakal ngajadikeun urang subur makmur nu turun tina langit bakal ngajadikeun bencana walakin kadzabu fahwatahu bima kami yaksibun cek Allah tetapi kalian banyak yang mendustakan akan ayat-ayat kami maka dicokot eta keberkahan ganti ku balai ti Gusti Allah urang kumaha Indonesia goncang ku bencana dina taun ieu bener teu Sumatera dulu urang dodan sing disalabarkeun ku Allah subhanahu wa taala amin eta teh lain gara Allah zalim lain gara-gara Allah nyiksa ka urang tapi gara-gara perbuatan urang keneh umat manusia yang tidak bisa menjaga negeri tercinta Indonesia betul coba loba sujud ka Gusti Allah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun tidaklah kami akan mengadab satu kaum kalau mereka masih ada yang beristighfar astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khosaya yang tadi tuh dar buka jentam jeng bas sudah pas tuh gentak kalau sedih si Parman boleh ajak ajo-ajolan tadi sedih dong tuh baca karena apa ngisang kali kita 100 kali mau sampan berbicara selalu berbohong selalu berbohong astagfirullah istighfar sadayana baroya astagfirullah
khotimah menemui mati tersenyum di akhir hayat nanti. Berangkat dari kanjeng Rasul ya sudah masuk karena waktu asar. Orang istiqomah ibadah ngajam sholat asar setelah acara pengaosan. Yang ibu jam berapa ngajam? Sim kuriman tadi tos jamaah takdim di masjid di dekat desa Sangyang tadi barengan tosan Bapak Kadus menjemput. Maka kanggo nu teu acan tepan asar ngajam nah teh Gusti nya abdi nu tepan asar sareng sena ieu acara. Mun acara yang subuh ya asar. Goblok we asar bener. Dari subuh mah nya biasana ge sajam Pak Kadus mun leuwih teh lembur hitunganan. Berangkat dari kanjeng Rasul naskeun perjalanan para dulur jamaah sadayana di perjalanan ditinggalikeun ku Gusti Allah aya hiji isi nu geulis kawanti-wanti endah maliwarna geus paman jadi endah bawati kudrat paman tenang ngadaun sarep wiwit ipis jeruk sapasi gadaun nangri nu sapotong pangulir kungkung harisna ngajarer pae mun ditilik ketigigir sinden kabeh awarkan sinden gara-gara di sawah di tukang ditetep diharap ieu wano jagelisna kabina-bina seperti bulan purnama sarina detik mata kerutkan ati giginya berderet bagaikan mutiara bibirnya basah bagaikan mangga muda masya ngan hanjakal ieu wano jatina beheung kana dampas sampeanana dari leher sampai ujung kaki hanya seukur kulit jeung tulang teu aya dagingan rusak teu aya lawana mahia Jibril saha itu Jibril umat salira Muhammad umat kaula umat salira urang mana Sunia ulah Sunia orang blok taman baru dia tuh orang mana Jibril orang di dunia Jibril naon dosana nyaah teuing dedeh teuing eta awewe ari wajahna geulis gaya papadana tapi awakna hancur lebur kulit jeung tulang eueuh dagingna eta sugan awewe tara salat Jibril getol netepanana Gusti ulah wakan 5 waktu sadinten qobliyah ba'diyah duha sunnah hajat tahajud di dalam sugan eta awewe tara ka Mekah Jibril 5 kali ka Mekahna oge Gusti Haji Muhyiddin mah eleh Haji Muhyiddin mana tukang bubur naik haji ning maneh nyaho Jibril kiaina we nu gebleg Gusti da eueuh na kitab na ngomong Haji Muhyiddin tama aing na mah jadi udah sugan ka YouTube Jibril sugan eta awewe tara zakat anjeunna mah zakat na ge lain saukur zakat nu diwajibkeun sataun sakali anjeunna mah Gusti sedekah ge unggal dinten sugan eta awewe tara ngaos Jibril tara ngaji ka majelis taklim getol Gusti ngaosna si eta mah mangkat Minggu balik Sabtu atuh geuning ku hebat-hebat teuing amalna mah Jibril tapi naha ku Allah disiksa ku naon atuku akitu bisi tanya ku salaki mamah ngaji meunang naon ku naon disiksa Jibril eta wanoja jalaran keur hirup di dunia eta wanita jadi seorang istri nu teu daek maturan salaki lamun keur mam Gusti wah recet tuh marambek ka inti hejo anu kitu aya loba awas ka hade ibu ibadah euceung ngambang lamun can meunang hirup jadi salah syarat wanita ke surga 1 turut ka Allah jeung Rasulna nu kadua nurut anu jadi salaki
Surga bagi seorang istri itu bukan pada orang tuanya, tapi kepada suaminya. Surga nu aja disalaki, dua hiji kolot, dua mitohan. Dengan ibu geus teu diinung bapa surgana, aya nu janten caroge. Mantap lamun anak mah di telapak kaki ibu, kalau istri telapak kaki suami. Maka bisi salakina najong, mantap. Undangan di surga eta gitu-gitu. Kalau jadi ibu teh disiksa di surga mana nyeri. Masya umat ka surgana babari awewe mah lamun daek nyung kening suami pahalana sarua jeung nyung hajar aswad komun salakina hideung anggap we buka Ka'bah di imah kasubut teh kacrok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik incer hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak bismillah Allahu akbar salakina huay pamajikan utah nah cenah Ka'bah aing mah bau bawang awas ece mun salaki ibu datang papa gendugi kalawang jemput kumana nu senang barita nah akang damang ocok ketara sabodo teuing yang salaki balik di kebon assalamualaikum waalaikumsalam akang balik neng geus nyaho nyaho di mana bauna kambe oh naon bau kentang dosa eta kasalakina hina wudu tuluy bukan bajuna kipasan atuh awakna lapan eta kesangna barita ros naon kahoyongna ocok ketara sabodo geus 2-0 ya ilahi mangga piraku jadi 2 hiji apa 2-0 coba yang 3 jawab dengan jujur sajujur-jujurnya naon sini ditaros kasaroge ibu badekah petani badekah bos sayuran badekah jadi tukang ojek badekah tukang dagang badekah supir angkot badekah simpuling balik badekah paku PRT pakadus sami yang namanya suami ingin dihargai cukup 3 pertanyaan untuk menghargai jadi payah mereka membahagiakan anak istri nah akang bade ibakhola nah akang bade mamheula nah akang bade bobo heula neng mas lalu sadia ocok ketara agelo non osok bilang bara suami datang disambut dengan senyuman komo digoda dengan lagu India salak nasi kado cokotan cokot paculina beheungna hamko hamise curalo tunda paculna pulang ilme kahitam cufalo bukaan bajuna hama kele hona zain durtumse hona zain lapan kesan fasao gale silagalo fasao gale silagalo imam abu taros naon taros kan wih di kebon capek lelahnya kangnya bade ibak lama disayogikeun ku neng hoyong cai naon ibakna apa cetis apa haneun kumaha mun ngagolak we kan sakali salah kerek balik mangkat gawe teh taros akang engke beurang ka kebon ka sawah hayang diantara naon kuning hayang dipasakeun naon kuning sok nyarios kuning disiapkeun akang sing fokus we macul di kebonna ning nyiapkeun kayong akang hayang mang naon akang poe ayeuna salaki nembak lagu indah tempe digoreng tahu dioseng lalapna bonteng asina geheng tambahan tumis kangkung da asina ge tutung gera bawa ka saung bisika buru pundung tong hilap ngadoa
Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar hamko hamise nugelo kalau gitu Masya yang madaek nyuguhan salaki kumaha duit terloba manja yang pokoknya makin nakoda hanya dia Yadi Mamat Yadi hanya dia yang ada di antara jantung tempat kuman tempat nyarin tempat surahan hati yang damai entah apa bagaikan kayu basah dimakan api suri api cembur tinggal garu-garu mohon maaf lamun diadu ke si paren juara hiji Masya Irang we paku pakadus eta duit geus aya salaki hasil kebun kurang bagus imah bagus ya nyabogeun imah bari mutuk sumutna sapu biakeun paroton jadah emang bukan sakit itu mikir jadog imah teh moal we ayo untuk orang menghasilkan goreng usaha mikiran sejen ya kan Pak Gusti jadog imah udud deuteureun udud susukan mah ku aing teh listrik di bakuan penyotnya tuh moal asa salah kitu mah jadi omongan boga salah kitu salah milih aing mah waktu menikah aing jeung padewan baheula itu ngamuk pamajikan ngamuk karena salah boga salah kitu boga imah teu kaok diempel kotor deui hese boga salah ki cokor kebong kamana-mana salah kitu ampun teu betaheun make sendal kamari mah ngerakeun salat Jumat makan mangkat make sendal balik mau sendal anu kitu aya hati-hati ibu mahampura gelis wajahna tapi rusak awakna lamun can meunang hidup menjadi salaki insyaallah mudah-mudahan salakna soleh salisna saleh amin ya Allah ya Rabbal alamin mi'raj rasul kamana ka Allah berarti kitu mah Allah aya di luhur sanes Allah mah tidak butuh dengan tempat lain sapi zaman wala yaqutu alaihil makan Allah itu tidak terikat waktu jeung butuh kana tempat tepati-pati jelema anu manggil misal dengan simpulnya tepati-pati setiap dipanggil ku seseorang yang datang sarua jeung manggilna kieu cek akalna mah lan pati-pati rasul dipanggil Allah aya di luhur lain Kasimburing yang dipanggil ngalampungan punten panitia mah teu nelpon kasimburing palurantis nelpon apakah bicara menurut panggung anu ulah di panggung teu aya eta teh manusia ngomong ka pangeran anu laisa kamitslihi syai'un tidak ada satu perkara pun yang menyerupai Allah Subhanahu An yakin Rasul dipanggil ku Allah nepina ka Allah sabab Allah memanggilna ngan perjumpaan Allah dengan Rasulna geus ulah dipikirkan ku akal tapi tarima ku iman urang sadayana Rasul sujud paeun Allah cengkatna sujudna Rasul ngucapkeun salam sok di awal salat at-tahiyatul mubarakah sholawat thayyibah dijawab Allah assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi Rasulullah walarda ingat karena majajabna para malaikat assalamu alayna ingat oke kaurang umatna wa ala ibadillahi kita Rasulullah hayang naon anjeun Muhammad ilahi anta maksudi warido kamatu bi'atini mahabbataka wa ma'rifataka ya Rob engkaulah tujuanku ridhomu yang ku cari tahayana naon Gusti berikan aku cinta dan perhatian jawab Allah aqimis sholat adegeun sholat maka lamun urang adegeun sholat insyaallah hirup urang dicintai dan diperhatikan ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal alamin 1 jam setengah simpulan ceramah hampura para pajama sadayana dia langsung balik ke Kuningan jadwal di daerah Kuningan nanti malam dan pulang dulu dan malam Jumat banyak kudu balik jadwal ngecas di bawah casana tadi di bawah casan berat 50 kilo casan berat mudah-mudahan sampai di khususnya masyarakat Sunia khusus blok Taman Baru Hirupna Sintarambi barokah kami manfaat cikurai gunung cikurai urang dia rumageun
iraha kajampang deui paturai mah urang paturai insyaallah patepang deui insyaallah patepang satu pantun penutup jadi simkuring caladi bentepna upi cakakak nangkring kawan Bapak Kadus, Bapakku, Bapak Wawan, Bapak Dewan, sareng jamaah panitia simkuring pamit badeui geura siapkeun eta berkah. Adana Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wargi sadayana acara tabligh Islamiyah Parantos Rengse anu pamungkin naon hal anu tadi disampaikan ku pangsa mudah-mudahan sing janten hiji tuntunan kanggo urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Kukitu mangga kanggo terakhir doa menawi Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan na'imin hamdan sakirin hamdan yu'afini Allah wa yukafi masjidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwati wal afati wa taqdiyalana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una indaka ala darajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur punten ka pamirsa para kasepuhan sadayana mangga dihaturaken kanggo nyicipi aturan parantos disayang di tempat SD Sakura Sunia 2. Mangga terima kasih haturaken ka sadayana para jamaah kaum muslimin dan muslimat mangga diantos di tempat yang di ruangan SD Sunia 2.